hujan gedean Nukaranpan di Laluwak Sumedang Selatan Kabupaten Sumedang ngaballukukaken Caah dengdeng Cana ah Rajang Ima jeung lahan tatanen warga te karuksak sarta ngabalukaken mobil Turta motor Kabawa Palid Dina eta kajjadiante salah seorang wargalengit Ka bawahwa caah kaos gitu kayan video amatir anu Dikam keluarga nalika cah Dengdeng Narajang, Desa Baginda, Kecamatan Sumedang, Selatan Kabupaten Sumedang. Hujan gede Nukarapan dia terlalu lewak poie Kemispa sosore tepia wanci peting ngebalukaken walungan cehonje limpas tepka ngaruksak pasawahan jeng Imah warga cek warga eta kajjadian T kakara karandapan Kiwari warga tekebat nyalametkeun harta bandana lantaran caah gancang pisana Rajangna satu taspilmburan kata Rajang na, hujan gede Tina data sahhelaan tilu urang warga Kawa caah, Dua saralamet turta dibawa ke rumah sakit Sumedang Bikin dirawat secara medis. Sedangkan seorang dari nama masih di Tareangan. ya karena luapan air aja yang nggak bertahan gitu terlalu besar air gitu. Dengan kebanyakan ya banyak titik-titik yang longsor gitu. itu yang hanyut apa aja pak? Yang hanyut, eh, yang dari dalam dapur, yang mesin cuci apa semua perabotan dapur kan sudah punya ke bawah air jadi ya roboh semua ke bawah eh, emisiinya dapur mant LianCAyutikna aya genap lelawak anu urum di desa Baginda jeung Ci Ten Kecamatan Sumedang Selatan Kiwari akses jalan utama warga Katetesayurta Nupang Urgan Dickki Guntara Bandung TV.